parah nih. Apa lihat-lihat? Mau? Mau? Antosan ya? Mau? Enaknya. Mau? Lah, curi. Curi. Ayo kabur. Ayo, ayo. Kenapa ini cerita? Mau es krim? Mau es krim? Bagi dong, ah. Bagi karunya ieu ceurik Tapi ieu. nanti habis meureun dibagi. Karunya ieu ceurik ieu. Rawalah sih masuk ceurik sarilana ya. Tuh, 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 nya, tuh, tuh. Bere, bere. Iya. Tosnya eta es krimnya. Cep, cep, cep. Nya, cep, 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 nya. Tosnya. Banyak. Lumayan euy aing menang duit bapak aing kasaningan ujug-ujug mere duit ka aing sinarieun sama hese dibenta duit teh ku aing. Ieu mah ujug nawaran ka aing mere duit ditabeakeun sapoean teh ieu teh 50 teh. Lumayan lah. Anjir. Naik ke mana? Eh jajan atuh salah aing mah. Ah aing mah kalau loba duit dalam ta lah siapa pasti teu boga nya. Anjir teuing. Nah duit di mana tarik? Di bapak aing salah duit teh geura. Aing teh kurang karu keur cicing di imah da dipapaksa titah jajan geura. Sinarieun cai aing tadi nama minta duit kena meuli hese pisan aing. Agiran aing tadi keur cicing anu juk ngupak aing 50.000 cenah kop jajan tuh buru cenah ayeuna geura ka warung. Wah, Buri, eta mah geus tiada lain tiada bukan kehed. Saya teh curiga eta ujug-ujug dipapaksa jajan gitu. Hanteu curiga kumaha gitu sah? Ah, sia mah. Juk deuleu geura. Indung maneh keur naraon tadi jeung bapak maneh? Bapak aing tadi. Oh, heeh aing teh sah. Indung aing teh di kamar keur gogolehan ti isuk-isuk mulagenan caingan jiga nu bogaheun ngepel oge. Korek HP wae. Bapak aing di tengah imah keur leukeun TV. Aing juga diupah keur dahar aing di dapur. Indung maneh keur gogoleran? Wah, si Ari. Juga rada dempo ka kamarna keur naraon kehed dempo. Nah, kunaon kitu sah? Jig gue dempo jig. Ka kamarna toong. Heuh atuh lah aing ditong ku aing. Nasi burik teh lila euy eueuh balik deui. Curiga ieu mah curiga bener tebakan aing euy. Geus moal salah. Aing. Ibu kudu bejani ka si Isa. Gawat ya euy. Ya, yo. Cak aing mungkin dia aing tadi geus ka imah ya geus asup. Kumaha? Da kamar ge parwek pisan lebeng teh kadeuleu naon tapi aduh. Naon? Gas macal indung aing kekelikan di kamar sal jeung bapak aing. Kekelikan? Heeh. Kekelikan kumaha maneh? Kekelikan sa Isa anjing meuni tarik pisan sa Isa meuni kadenge keluar ogenan. Da jiga anu dicekek kitu tah sa. Jiga anu nyerieun kitu tah indung aing teh. Aing masih ku kumaha, mah ku kumaha kitu indung aing ku bapak aing aduh aing nya. Wah, Rik. Cek aing oge naon. Pira aku maneh ujug-ujug dititah jajan biasana ge hese menta duit. Aduh sah, tulungan sah atuh aing sah. Aduh aing mas mah ku kumaha kitu indung aing ku bapak aing. Aduh aing ada. Ah, aing Nah, di kumaha wae kitu eta? Aing power aduh. Aing power kuna naon kitu indung aing. Kumaneh ditoong? Anjing anjing pugu poe kamar teh lebeng teh kadeuleu naon. Oh, terus kumaha wae indung manehna? Heuh kitu we jeung anu dicekek teh aningan. Oh, siga nu kanyanyerian. Heuh Isa ieu tulungan aing lah sal aduh sakedeung mah sal. Aduh aing mah sal. Geus Rik, moal moal kuna naon ieu aman indung maneh mah. Indung aing sieun kuna naon sal. Moal geus teh kudu riweuh. Siap nya. Teu nyangka bapak aing. Ka indung aing kitu. Peka kekelikan indung aing. Ayo maneh butuh basreng mah ka basreng ka Taji Putri eta nu bogana mamang aing king. Mun maneh butuh basreng geus teu kudu meuli eta mah nu mamang aing ieu ong mentawe. Aslina. Heeh. Teu kudu mayar. Hayu atuh ang meuli. Oh, iya. Nu mamang aing ieu eta mah. Tenang king teu kudu meuli maneh. Jadi nu mamang mana eta teh? Heeh, mamang aing. Punten ah. Mangga kemana ya? Ya. Maneh butuh loba teu? Butuh. Teu kudu mayar gitu aing. Tenang jeung aing nu amang aing ieu mah. Oh, ayo tuh. Uang sing loba we da aing dagang. Heeh. Tah dulu yeuh trukna ge. Tah dulu. Ieu teh bener rumah mamang maneh. Heeh. Edan. Hei, buru ya digarawena sing bener. Ieu naon ieu nepi ka aur-auran kieu sayang dilaporkeun ka mang aing. Ka bener ka bener. Buru-buru ya. Geus geus karunya. Tong sok dilapor-laporkeun karunya karyawan sia mah. Iya, pabrik amang aing bisa bangkrut pegawena teh baraleg ieu mah. Ka aur-auran, geus sok buru nyokot jug. Hayang basreng mah maneh sakahayang maneh we jug nyokot lah. Sok. Bener ieu teh kudu mayar aing. Heeh, sok nu amang aing. Iya tuh ieu maneh pangmakeun lah ku maneh. Geus ayo. Mawa ieu teh cil. Geus king tenang, bisi engke maneh butuh deui sabaraha we ge. Datang we ka dieu. Tinggal hubungi ka maneh. Heeh. Teu kudu mayar. Hanteu moal nu amang aing ieu. Heeh atuh siap gampang kitu mah nya. Berarti aing kalau aing dagang tinggal ka dieu. Heeh. Terus saha eta mawa basreng wae? Eta saha eta mamang maneh? Aing maneh saha? Urang nu boga pabrik basreng kata Ji Putri. Goblok boga. Cil, ayo kumaha tuh? Balikeun deui sia, sing ku aing dipolisikeun. Balikeun deui. Ayo king. Ah, goblok aing sia acil naonan teuing. Geus ayo balikeun deui daripada hari kantor polisi dibawa ka dieu bahaya. Ngagawean aing sia ih. Tah, ieu Ucup. Di Cisoka Cikijing teh ieu tah. Jauh-jauh teuing ket. Pabrik Black Baron teh konveksi Black Baron ieu. Heuh namanya jauh-jauh teuing. Nah, pan jauh-jauh ge di Jogja aing tah. Da, modelna kareren dibangunaheun dipakena. Tidak heueuh euy. Ya siap. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, A. Ah, abi peryogi lancingan dua losin. Oh, mohon A, mangga milihan. Oh, mohon A. Sok milihan, cuk. Aus dieu euy. Cemana teh? Tuh. Tah ieu. Ka dieu gawe ge aing. Tuh, nu kiri gitu. Ah, di euy. Terus mana? Halus mah. Halus. Mananya? Iya, meureun. Ah, heueuh nya aing cuk. Aing kumaha isa pamilihankeun ket? Heueuh sok maneh milihan. Ngan ieu urang ek nganterkeun ka ieu nya kela nya. Ya anu pesen, pesenan ieu mah. Tong lila ket. Moal kehep sia mah. Kana meh kabawa langsung duitna ayeuna. Tungguan heula nya. Oh getuh, ulah lila hok, aing bari milihan. Heueuh sok milihan heula. Ah, abi nya kelas salosi nya bade nganterkeun heula. Tada ieu rerencangan di dieu ieu. Oh, mohon A, mangga. Siap, mohon A. Sok nya cuk. Hok sal. Ah, cok aing cing heula mah dianterkeun ayeuna tungguan aing. Hah, sisal, sisal. Mana nih euy? Ieu tuh. Ya, A, abi nu ya ya. Oh, mohon janten dua panginten sareng nu tadi. Oh, eta mah nu tadi mah, kunu tadi A, ieu nu abi. Mana atuh jalmina anu tadi? Oh, A, kela kedap, kage ka dieu sakedap deui. Aduh. Nah, ka mana sih ku eta mah lila pisan. Hah, aing mah. Hah, ka mana sih ku lila teuing? Cenah sakedeung. Aduh, ka mana euy? Tah, kebeneran. Halo. Asia di mana goblok? Geuwat nanya. Sia mah kumaha moal calana can dibayar kunyu. Nah, sia kumaha ket? Ngajak meuli calana kalah ka sia. Nitah mayar ka aing. Hah, sia mah kebiasaan goblok. Terus ieu kumaha ket? Hah? Bayar heula. Hah, beungeut sia anjing bayar heula duit lagi kan sakit kieu sal pas-pasan. Hah, sia mah goblok tuh da. Hah, cungur sia goblok. Hah. Cungur teh. Hah, si kunyuk, kunyuk si Isal. Kemana duit sakieu kieu kalah kapang mayar kudu manehna. Jadi aing teh tulus meuli kunyuk teh.